Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuk dongeng enteng pang beberahman. Mangjaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Gansal Hati. Ye dongeng para mitra karangan Wan Ahmad para mitra dina bagian ka-34. Para mitra anu mulia, kocapkeun bagong hideung kadenging agerem leuwih tarik batan tadi. Uluna dangah panona harita neuteup seukeut kaki santri. Sorotna ngakeburu hurung lir silalatuan, sungutna anu ukuran leutik dicalangapkeun nemongkeun sihung urang ngeteng. Leuwih panjang tur teleuwih seukeut leuwih badag ukuranana batan bagong-bagong sejenna. Kusareretan somantri geus bisa ngajudi. Omongan anak kena pisan karena memarasna ngahudangkeun amarah eta makhluk siluman. Nemongkeun diri boga kalungguhan salaku raja di raja di nagara kahuripan. Pikeun sawatara kedapan dua makhluk beda jirim nu asalna ti dua alam kahirupan. Silih teuteup silih ukur tanaga tur elmu sewang-sewang lir upama dua musuh. Satru kabuyutan nurek bitotama ijen patutunggalan. Geus sanangtukeun saha nu baris tuluy hirup jeung saha nu kudu tutas pati. Tekung silida bagong hideung katemong mimiti usik deui. Awak rada didongkokeun hulu ditungkulkeun suku hareup ditotok-totoker. Tanaga musir geusan miheulaan narajang. Somantri surti manehna teu meunang lalawara ngoning nyang hareupan panarajang eta bagong. Kangaran-ngaranan raja siluman geus bisa kajudi. Tinangtu boga kaunggulan mandiri, boga kasakten tur kadijayaan nu teu meunang disapirakeun. Setki santri mimiti masang adeg tangtungan kuda-kudana. Awak rengkuh ditunyel ku sapasang suku nutanggo. Suku kenca rada niruk, suku katuhu ditarik saeuti ka tukang. Dampa suku rada miring dipake magehan adeg-adegan tangtungan. Sep, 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 leungeun kenca katuhu matakeun tahapan andel jurus andelan. Kusabab kajudi ku manehna baris ditarajang ku makhluk ti alam sejen. Manehna teu wani gagabah ngayonan ku jurus tahapan nuhana. Leungeun kenca disodorkeun ka hareup. Harita teh dampal leungeun dibuka ngahalangan harigu. Demi leungeun katuhu dampalna dipeureupkeun di teuneun palabah cangkeng. Sayaga pikeun malik narajang di mana meunang lolongkrang nu hade. Mangsa eta somantri geus teu mikirkeun perkara najis pantel kulit jeung bagong. Kajaba ti mikirkeun diri manehna kudu bisa meruhkeun lawan. Nepi kabalan siluman nu keur nyiptakeun kakacauan nyaringkah deui ti Cikijang bari tangtuna ge teu ngarepkeun datang deui. Pikeun ngawut-ngawut eusining lembur dengan sajorelat atu bagong hideung panarajang somantri. Nu diala nyaeta suku somantri digadil ku sihung bari ngadang muakeun sukuna kuluna pramita. Barang sihung geus meh antas sakilat somantri luncat awak lir anu keur hiber ngalayang ngaliwatan awak bagong bari nyorowok ngahudangkeun sumang. Kalayang clek nincakeun deui suku bari kawas nu pohara hampangna. Kilek malikeun awak nyang hareup deui panarajang satuluyna. Sabrut bagong hideung narajang sajoreletan awak nu boga ukuran badag teh. Kawas nu hampang meunang ngajorelat make teu katari teu katara gerakanana. Harita mah somantri teu miceun panarajang ku cara luncat kawas tadi, tapi geus boga maksud sajroning miceun panarajang teh rek malik narajang heula ngagunakeun jurus silat tahapan luhur. Siap bagong hideung narajang. Siap. Somantri ngajorowo. Kubrag ngalabukeun maneh ka beulah kenca barang sihung bagong geus rek ngagadil pingpingna. Bari ngalabukeun maneh sakilat suku katu dipake mapag najak awak bagong anu hideung teh ngagunakeun tanaga anu kawilang rohaka. Siuk cekok. Bagong ngaguih tarik naker. Cengkang awakna ngacengkang kahakan tejehan somantri. Nagoreleng ayah kana sababara kalina bari kadenge disada guguikan. Geus ngasupkeun panarajang somantri gentak ngoneal hudang. Sep, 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 raketak musir tanaga batin. Nah, geuning Andika kalagu gulingan dirinya kisila. Mana tu aji kasakten Andika teh? Cing geura temongkeun ka kuring. Asa moal waleh teu guna panasaran lamun kuring can nyaksian kaluhungan elmu anjeun. Kajembaran kabisa diri Andika siluman. Sok gentar kira hudang. Kotor ngadon gugulingan dina taneuh malebar eta awak meni sakitu melesna. Cek somantri mapanas lawan.
korejat bagong hideung hudang, koreleng yang harip kapalawa somantri. Totoker bari kadenge sasagrok pinuh amarah. Somantri geus iat napikeun mapag deui panarajang lawan. Sabot keur kitu anas salabar tinggigireun somantri aya nu miheulan ajang ka manehna. Siap, sep, sep. Jauh awak somantri ngajauh luhur. Anu ngahaja narajang ngahakan tempat kosong rikat malikeun awak. Barang somantri geus ngabedega deui bari ngawaskeun rengkak gerakna. Barang breh sareretan ku somantri apaleun. Si horeng si mana horeng nu cikeneh narajang. Iwati bogong hawuk nukung si adu hareupan sawatara poe kalaru. Oh, sampean geuning datang deui Bah Dawung. Kumaha, kapan sampean teh geus peruh lain kukuring teh? Si horeng nyesakeun keneh wawasen nya pikeun narajang bari ngabongohan. Teu boga kaera teuing kolot-kolot. Tarung make jeung ngabongohan sagarupa. Nah, lain dina wujud nu asli we atuh, sangkan leuwih lugina ajeun jeung kuring. Hayah bet kalah ngajengjen kitu Bah Dawung, kapan cikeneh teh hayang ngabinasakeun kuring lain? Ngadenge omongan somantri, sidik awak bagong hawuk kana meuni ngaleter ngampeuh amarah. Tapi puguh nya eta pisan anu dipalar ku Ki Santri lawan sina kasaput amarahna sangkan gerakanana leupas tina kadali. Da kitu ilaharna mun seglawan geus teu bisa ngadalian diri, biasana gerakanana bisa kacekel. Dina harti bisa kabade maksudna tur talawi gampil ngayonanana. Peledung awak bagong hawuk kasaput haseup anu ujug-ujug mulek. Teu kanyahoan asalna somantri beuki waspada tur tataki-taki bagong hawuk geus rek ngajirim jadi pangawak Bah Dawung. Barang haseup katebak angin anak celegedeg Bah Dawung anu geus ngabedega. Neuteup seukeut pinuh kaceceub ka somantri. Nu teu weleh hayang ngahalangan karepna. Urang ayeuna adu hareupan deui somantri. Andika boga paminta. Kaula nemongkeun wujud nu asli. Da ieu si Dawung geus datang deui somantri. Andika tetela alak-alak cumampaka. Asa aing lalaki langit lalanang jagat hayang ngahuap ka petengan Kangjeng Prabu. Raja di raja di kauripan. Ceuk Bah Dawung bari ngajeleng. Syukur Andika daek nohonan paminta kuring mah Bah Dawung. Jeung nyana asa leuwih tumanina lamun urang silih jajal ka Dijayaan teh dina wujud sarupa kieu. Bataan Andika boga karep merukeun kuring bari kokoronangan kawas nu seje. Eueuh hartina tarung jeung kuring bari kokoronangan mah atuh. Cek somantri bari ngareret sakiceup ka palebah bagong hideung. Kurang ajar Andika somantri. Geus kumaha wani culangung ka raja kula? Ulah samat ka niaya sia. Aya dina mangsa ieu Andika baris ngabawa tang deui. Oh, jadi kitu ceuk Andika mah nya Dawung. Hirup, urip makhluk, urip pati makhluk bisa ditangtukeun ku papada makhluk deui. Teu bisa. Teu bisa ka dinya Dawung. Jodoh pati bagja cilaka Rusia pangeran, manusia mah teu bisa nangtukeun. Dabong kena anjeunna mah siluman atuh Dawung salawasna nukang nongong we kanu maha kawasa teh. Kumangkeuh bisa nangtukeun hurip pati diri kuring. Sok padahal diri Andika geus nyana mah dina kersana, kersayang manon, teh mah somantri tatagnaker. Gandeng sia somantri. Montong ngomong ngacaprak itu deuleut. Kaula teu rumasa ditangtukeun ku nu sejen. Hurip pati diri kula nya kula pribadi nu nangtukeun deuleut. Bah Dawung hahaok bari tutunjuk ka somantri. Geus kitu pok nyusul tepus carita anu tadi. Manasina diri Andika. Mangsa ieu keneh baris ditangtukeun ku kaula. Mending geura sambat inung bapa somantri geura minta pangampura. Kusabab sagedeung deui Andika baris jadi bugang taya ajena. Sok. Somantri kalaka imut ngagelenyu wubuh mapanas hate Bah Dawung. Nu tita tadi mula geus kahuru bari gogodeg pok somantri nempas. Eta omongan teu bina ti agul ku payung butut Bah Dawung. Sajabana ti geus mopohokeun kanu maha nyiptakeun. Tapi kuring teu kaget teuing lamun mikir diri Andika tinangtu beda jeung diri kuring katut manusia sejen. Lamun kuring ngarumasakeun maneh jadi makhluk laib nu teu daya teu upaya kusabab kuring sadar sagemblengna. Teu karana aya nu nyiptakeun alangkara kuring aya di jagat buana. Teu karana diri kuring aya musik malikeun
pinasti diri kuring tebina tibarang paeh nutaya ajen. La haula wala quwata illa billahi alizul azim. Tapi nyaeta tu kuring mah boga karumasaan, bisa na kuring kumelar ka tengah-tengah jagat buana, ku sareat menjadi inung bapa. Aya zat nu nyiptakeunana, dabung bisi anika hayang pertela. Saha atuh nu dimaksud ku kuring? Zat nu nyiptakeun kuring teh anjeunna nyatana Allah Subhanahu wa taala. Padang somantri nyebut asmana Allah, bah dabung jol ngagorowok bari nungku priang ceuli. Kitu dibagong nu tilu awak ting tolonyong ting solontot tepugu-pugu. Bari sida disada ting garuwik patarik-tarik bir upama keur meunang kanyeri rosa. Somantri karek sadar aya pakarang nu leuwih ampuh, batan gagaman nu kumaha bae oge asma nu murbeng alam Allah Subhanahu wa taala. Tetela para mitra, paling dipikasieun ku setan siluman dipikagigis ku iblis idajin laknatullah. Ah, cempe saya sumantri, cempe. Montong nyabit-nyabit ngaran eta deuli. Panas haukala awak kaula panas. Kitu gorowok nabah dabu. Barang ngadenge sumantri ngalisankeun asma numur bengi alam. Karek, barang heuleut sajongjongan bah dabu mukakeun tungku pandam palengin kana celina. Sorot panon wubuh seukeut dir anu hayang nembus jajantung sumantri. Tapi ki santri lain santri atahwara. Lain santri eleh pengalaman, lain santri hanap-hanap. Estuning sering disebatkan parantos kasipuh kupangawaruh kapatri kupangarti, parantos masaki. Pangna menang pancen tiajengan buhori. Nyatinantu geus dibekelan sing sarwaning ilmu-ilmu hak. Anu dumasar kana ajaran-ajaran nu bener. Curelat awak bah dawung narajang deui harita. Semrut bagong hideung ge jol merembut milu narajang bari kawas nu ngaceri. Disada wubuh tarik batan tadi. Seak bagong bodas tecicingin milu narajang. Kisantri rada oge ngaranyu ditarajang tilu makhluk di nagara siluman. Ku tenyangka sacong ubuuk lamun boga karep babarengan narajang kamanehanan. Siuk perpah daung adugas menanga bulet-bulet teh dipake ngala kana bengitna. Nyelebar tanding pasar. Ngajorela tanding kilat bakating ku tarik-tarikna. Lep sirah somantri ngelong. Sat suku ngahemat dan palingin katuhu. Notong iga burung bah dawung heat suku katuhu yang dipake najong hulu bagong bodas. Nuges meh ngagadil. Sat cekok iga burung bah dawung karojo. Cungkel awak bah dawung ngacungkel katukang. Heat suku-suku katuhu somantri najong bangus bagong bodas anuges rek ngagadil. Keduk, wih, cungkel ya bagong bodas ngacungkel. Tului gogoren telan. Tul jujung kelan sabobarakan. Kari bagong nuhideng can kaburu kapapag panarajang. Bareng kusoman trek dilesotkin. Sihung bagong hideng kaburu kena manten kana pingping. Naso. Para mitra anu mulia. Kocapkin harita soman tringo ceak bari ngejat. Harita teh para wargi sadaya orok kaya pingping geus budawang keuna ku sihung. Sedeng bagong hideung geus nyabrut narajang pikeun nganggeuskeun jejer lalakon hirup somantri. Ceuk sareat mah para mitra nyamang saeta somantri ajaling pati. Diluluh ku bagong hideung para wargi raja diraja nagara siluman. Meh bisa dipastikeun lain we pingping anu budawang sakabe bagian badan moal teu baris ancur diluluh. Lamun nilik kana sihung anu sakitu seukeutna. Sabot somantri keur kaancam ajaling pati, kawas geus pasrah sumerah ka takdir jeung kadar. Aya pangawak lalaki katut papakean sing sarwa bodas ngajurela. Tuluy mangku awaki santri sargenyeng geus ngalantarankeun awaki santri nyangkoyot dina tangkeupan eta lalaki. Leupas tina ajaling pati alatan dibudal badilkeun sakujur badan ku bagong hideung rajana siluman. Jeleng eta lalaki nu nyalametkeun somantri luncat ka tempat nu anggang. Bari nurunkeun somantri disina nangtung ngong tumaroski. Mantri, kuat lamun hidep nangtung anaking? Kuat moa dina kaayaan pingping hidep tatu? Karek sadar guruna nu cikeneh nyalametkeun diri manehna tengan gabrug we somantri ngarangkul. Bari nyarita halo. Pangersa,
Salira parantos rawu geuning du. Hatur nuhun diri abdi parantos disalametkeun tina bancang pakewu. Nah, hidepet ngomong kitu mantri kawas poho kana temah wadi. Kasaha hidep nganuhunkeun teh jeung saha nu sanyatana geus nyalametkeun diri hidep. Saur eta pameget nu tayalian ajengan Bukhari. Guru naki santri nu teu katangan tianggana parantos sumping ka eta patempatan. Ngadenge kasauran ajengan somantri sadar kana kasalahan kecapna, gasik manehna malikan kecap pinuh ku kasadaran. Maksaji si mabdi teh bade nyuhunkeun kana pitulung Allah Subhanahu wa taala pangersa. Nanging salira janten sareatna jisim abdi tiasa katulungan tina ancaman pangrogahala sato siluman, pokna teh kalawan daria. Tah kitu. Kitu kuduna hidep nyarita teh mantri. Mama teh ngan ukur jadi cukang lantaran diri hidup bisa selamat tina ancaman pangrogahala siluman. Hakikat namanya anjeuna Allah Azza wa Jalla nu maparin kasalametan pikeun sakabeh umatna. Ai, mama teh kapan tumanya mantri hidup kuat nangtung heula di dieu? Mama rek nyobaan hayang ayonan makhluk anu geus metakeun pagawean telenges ka diri hidup. Katut kasakumna rahaya cikijang. Sumangawe mama disimau dibade niat-niat diri pribadi cek so mantri gasik nema. Syukur ari hidup kuat mah mantri. Keun mama hayang mecak karohakaan. Elmuning siluman pikeun teh mangpang mengpeng kiwari bisa aduhareupan. Saur ajengan Bukhari bari mali kapal babagong hideung. Nugeus nembongkeun peta rek narajang deui. Bikin sawatara jongjongan majengan Bukhari netep seket bagong hideung. Nurada ngarengkukeun awak bari ngabar sihung. Sidik sok sanajan kaayan keur poek sihung gugurilapan kasorot ku sinar rayem-rayem ti jero imah paer kasor. Sebrut narajang bari sasegrok tarik naker ngajorela trek newekeun sihung kana sampean ajengan nu ngadengkene. Bari nitenan gerakanana. Siak bagong narajang, cang salira ajengan luncat. Naliwatan awakna celak lungsur rada anggang. Kilek malikeun salira. Hehehe. Mending geura teh mongkeun elmu kasakten anika teh begu ireng. Kuring geus sayang nenyo, saur ajengan Bukhari bari gumujeng. Lain wae so mantri nu ngarasa heran ajengan uninga panelah eta raja siluman. Dalah bah daung nepi ka colohok bengong olohok ngemangkadu. Kaget para mitra kemangkadu teh olohok namina colohok kemangkadu. Kaget malah ngadenge lawan anu geus leuwih heula bisa ngabade. Lain wae gerakan rajana samalah geus ngabade asal usul katut panelahna sagala. Ngan so mantri gancang sadar. Guruna kalebet jalmi nu luhung ku elmu. Jembar ku pangaweruh mibanda elmu seukeut pangrungu geus arang langka di pibanda ku jalma sejen dina alam kibar. Sedengkeun bagong hideung katemong geus ngoreleng bari kawas rada marmil. Kudu ajen tepat tutunggalan jeung lawan. Mun tibeh ditumula memang geus dipake seram ku elmu ning hakna. Elmu nu dumasar kana ajaran-ajaran bener. Didedeul ku kuatna batin anu iman kanu murebeng alam. Elmu ning hak nu patukang tonggong papalimpang jeung ageman bangsa siluman. Bagong hideung luak lieu ka bagong bodas katut anu bareum beureuyeung beuteungna. Bari sasegerok ajengan surti kana rupa anu dipetakeun bari gumujeng ngong anjeuna sasauran kieu. Begu irengna anika make luak lieu sagala. Kabatur. Nah kitu geuning eta meureun nyadeuk menta bantuan. Taya bayana begu ireng pek teuing lamun andika boga karep hayang ngarempung kuring geura raponan ameh pakarepan andika kabiruyungan. Ulah kararagok begu ireng ulah adat atawa pedah kuring nya cana balanga. Hehe, rek didaguan balangahna kuring meureun nya eta bagong hideung cacak da kacacak jelema. Meureun ngagorowok mang samaharita teh da eta we ngaguih pir sora jumeri anu hese digambarkeun ku kekecapan. RK Sodik nu keur ngintip ti jero imah nepi ka ngagurubug kageteun. Pamajikanana ngoceak anak-anakna ting biribit ting
tului lenya rumput di kolong ranyang. Karena batin somantri ke barang ngadenge suara bagong hidung. Asayan unemag keleter na angen ngeleter. Tapi gancang musirkin tanaga batin ngalawan pangaruhna. Sabrut bagong hidung narajang ajengan. Seak nubodas mantuan. Selebar nuker bulu yang milu narajang. Barisa segerok jengguguikan kawas milu mangkehilke. Raja di raja tinagara kahuripan sasat ayanu nincang. Somantri sok sanaja nyaho kana kalungguhan elmu nu jadi guru teu wudu hatena ngalanya. Ari nyaksian tilu bagong sakaligus rek ngaraponan ngan bagong nu warna bodas nu teu katebong miboga gerakan ngabahayakeun samalah ku sareretan geus eces teu bisa narajang kalawan kilat kawas nu dua. Bagong hideung ngagadilkeun sihung bari ngadangheakeun hulu. Kitu deui nu beuteungna buleuyeung tanginas nyihung kana sampean ajengan. Sadetik leuir teuing bisa dipastikeun sampean ajengan baris budawang di sihung bagong. Tapi memeh sadetik panceng sajorelat salira ngabelesat ngajaul kaluhur bari kakuping nyorowok ngompakeun sumanget mangaruhan batin lawan-lawana. Celeng kalayang salira nalir ngalayang ajengan. Sabrut bah dawung udag memeh dampal sampean ajengan nincak di bumi. Somantri pohara kagetinana rek ngahalangan da pungus sukuna tatu mangkaning getih atuluy-tuluyan bijil tina tatu anu harita teh budak naso heula naso. Harita paramitra bah dawung bari jeung ngajorowo yeah, modar ani kabuhori. Bah dawung nyorowok tarik ngalawan pangaruh aneh nugis mangaruhan kana batin. Dampalengen ditamprakin katembong meni jeceng-jeceng merek dipake ngarojok dada ajengna. Sareretan alang balang langka ajengan buhori tiasa nying-nying larkin panca bahya. Panarajang kapetengan Prabu Bege Ireng meni tanginas naker. Tapi barang dampalengen gesrek ngahakan dada ajengan sakilat pigilang lengen nyolodor tadi rampi. Siuk-siuk, hiat ilmat kupurup tengen ajengan. Dipake mapag bengit anu teka jaga pisan. Cakong. Julau bah dawung na julau. Barang pigilang lengan dilesotkin rada ditotokin cengkang kapetengan raja kahuripan nga cengkang labuh nangkarak bengkang. Panarajang dua bagong nutaranginas ges ngancam dei kasalamatan ajengan. Meh bareng dua nana nyihung kasalira ajengan buhori tesirik nuni hayang pahila-hila. Mama, kadek. Somantri ngagorowok mepelingan kaguruna. Bakatingku kaget salira ajengan pada ngagadil ti kenca katuhu. Tapi kalawan leuwih tanginas batan lawan ajengan buhori ngagunakeun jurus-jurus pamungkas nu disebut jurus pampes geni. Nyata jurus winci kanu leuwih rea ngagunakeun suku dipake najong memprang atawa ngait suku lawan. Maksudna eta jurus jang ngarubuhkeun lawan bari dipino ku teunggeulan dampaleungeun bias-biasana mah na urat beheng lawan belah kenca keunana teh minangka urat pamatihin. Hiat tebet suku bagong hideung ditemprang rada ngadeng harita teh ngadeng dekeun salirana cungkal nu kahakan jurus pamapas keninga cungkel nu beuteungna buleuyeung tetejeh bangus ditejeh bangusna mangkaning ajengan nganggo tarumpah kulit anu kandel. Barang tebet bagong nu beubeureuyeungan da nepi ka ngacreng kapang pengkeun tanaga rohaka. Gui gui. Eta bagong guguikan lir anu sumamat menta ditulungan. Bagong bodas sakedapan ngarandeg kawas nu kaget. Geus kitungan sabrut narajang nyuruduk ngabar resihung. Dipake ngagadil kana taraju ajengan buhori anu nuju rada ngalegedai nahan kasaimbangan salirana. Hanya kal bagong geus kapihilan abar memeh kahontal maksudna ngagadil taraju ajengan. Sampean nu cikeneh dianggo ngarubuhkeun dua lawan teras dianggo mapag nu narajang. Siuk cakong. Bagong bodas ngaguik bari gugorentelan. Kahakan ku sepakan ajengan nunganung tanaga kawilang rohaka. Untung teu matak ngonang datangna ajaling pati. Ajengan sapertos nusurti bagong bodas teu kaasup bagong jelemaan balad siluman. Demi banda elmu kawedukan kawas bagong nu hideung jeung nu beureuyeung. Teu wudu akibatna bagong bodas teu bisa dihudang saharita. Tuluy ngagoler bari ugo anger guguikan kawas nu menta tulung ka batur-baturna. Sabot keur kitu burinyai geleger sora gelap meni handaruan. Bagong hideung jeung nu beureuyeung tingkoneal hudang harudang deui. Burinyai geleger kadenge sora gelap beuki handaruan.
Bret hujan buki gede mutuh mata ketir mata keu. Kasing saha nu milu ngaranapan eta kajadian. Salira jengan buhori parantos jibreg komo awak somantri mah puguhing ti tatali mula geus huhujanan. Bari kungsi gogorelengan. Jareblog saluar awak anehna kajabati awak bagong bodas sarua jibreg mah. Awak bah dawung bagong hideung katut nu beuteung nabureuyeung mah gararing keneh. Teu baseuh teu sing cacak sarua wae keuna kuci hujan nu pohara badag. Ingat yen keur jadi lawan bangsa siluman hate somantri ngagerentes. Ah, yang gening bangsa siluman mah teu baseuh. Cacak awakna sarua kahujanan. Awak bah dawung awak bagong hideung katut anu semu beureum gararing keneh. Ai. Narupana semu beureum kawas bagong bikang nu keur-keureuna. Eta ning geudeung beuteungna bubureuyeungan. Nya moal salah eta bagong bikangna lamun nu hideung katut nu bodas moal henteu duanana ge jalu. Pibasaeuna teh lalaki meureun da satemena ari di nagara siluman mah mangrupa makhluk kawas manusia we. Nya kitu we kaayanana meureun nya. Bisa lamun aing asup ka nagara siluman kitu. Ah, yang nanahaun kita make mikiran perkara eta teu kaharti teu ari teh. Mana sina aing rek nyiar kabeungharan ku jalan sasar. Auzubillah min zalik ya Allah. Mugi diri jisim abdi diraksa sareng dijaring tina panggoda setan siluman. Jalan kanggo naon atuh mibana raja kaya anu amalaya ari jaga-jaga ning jaga dina yaumul kiamah kedah digebrus kana jahanam. Kitu cenah gerentes hate santri. Anu katelah somantri sabot keur ngawaskeun guruna adu hareupan jeung dua bagong siluman. Para mitra kaum dang, sabot bagong hideung jeung anu beuteung ngabureuyeung keur tatan-tatanna narajang ajengan. Da teuing meni teu ku karuat cacak geus remen kahakan ku jurus-jurus ajengan. Hawar-hawar kadenge aya nu surak ayeuh-ayeuhan nuju ka dinya. Somantri gancang ngalieuk para mitra kapala basora rentang-rentang aya subuhan barudak ngorang ngalabring. Bari marawa obor sajabati rea nu mawa obor teh kabeh marawa gagaman. Nu mawa bedog, mawa ruyung, mawa mol karet jeung geus ge aya samalah aya nu ngulang-ngulang congkrang sagala rupa. Naso heula, naso. Para mitra anu mulia, barang geus disidik-sidik si horeng si mana horeng tayalian ti para santrina ajengan buhori. Daratang kadenge tinggorobok pabedas-bedas pupulih ka guruna maranehna daratang rek milunum pesato karaman. Bangsa, abdi dongkap yeuh urse. Ceuk santri nu ngagulang-gulang ruyungna. Ngulang-ngulang ruyung ditungtungan ku sura. Abdi ge dongkap, mamawa da ngabantos salira sareng sumantri. Oh, siap. Cek nu sejena. Abdi ye, si samur geledeg bari numpas karaman bangsa siluman ye. Horse. Cek nu sejen bari ngulang-ulang congkrang. Tuluyna mah kabeh surak meni asa ka ini. Bari geus ngarulang-ulang gagaman sewang-sewangan kitu di obor di acung-acung. Sangkan caangna kahontal ambahanan anu kanu anggang. Puguh somantri bungah lain memeusan ku daratangna para santri sakuat kakuatan beki namahan. Sajabati kitu diri manehna ge bisa agancang katulungan. Teriateuing bijil getih tina tatu. Barang serog nu tadi surak asa ka indit tuluy ngajarang jeung kaget. Pangpangna barang geus sidik pilawanna teh meni sakitu baradag pikasieun naker. Acan lamun bagong anu sejena daratang bantuan rajana teuing kumaha pibalukareunana. Mantri. Kunaon geuning anta? Kalau ngajanteng kitu. Nah, betul ngabantos pangersa. Tanya saurang santri kawas numaido peda somantri kalah ngajanteng wae. Ana tatu citulungan geti bijil wae ye. Tema somantri tuluy menta tulung ka babaturanana. Masya Allah kutan anta teh meunang tatu somantri. Aduh, batur-batur. Urang tulungan lah somantri yuk. Cek nu nanya ka somantri ngajak ka babaturanana. Rampak nu diajak naremalan bari gentak muruk ka somantri. Anu katara beungeut na geus pias koneas kawas beakeun geuti. Dua urang santri gancang nyoehkeun calana somantri saluhureun nu tatu. Dibeungkeut ku beubeur sangkan getihna teu tuluy-tuluyan mucur. Demi santri nu sejen bari katemong helo, tuluy bae ngalalajuanan guruna nu keur ngayonan lawan mangrupa bagong hideung. Katut nu bureuyeung beuteungna. Aya nu usik eueuh nu malik kabeh ngajarengjeun bari boga kamelang. Guruna nepi ka kudu bobor karahayuan.
sawareh di antara para santri geserug-serug ngalengkah ka pakalangan. Demi maksudna rek mantuan jadi guru, meruhkeun nepi ka bisa nyangkalak bagong. Tapi memeh metakeun maksudna, geus dihulag manten ku ajengan Bukhari cacak bari tetep ari panitena mah ditujukeun ka bagong hideung nu dianggap pangbahyana. Malunur, malunur tong pipiluan barudak. Keun lawan sakieu mah urang sanghareupan kumaha sorangan. Itung-itung bari ngalempengkeun urat ye, ngalempengkeun cangkeng ongko. Nanging pangersa, cek salah saurang santri. Tapi teu kebat kaburu ditempas manten ku ajengan. Tong salempang barudak. Insyaallah mama baris kenging panang tayungan mantena. Saur ajengan bari luncat. Barang bagong anu buleuyeung nyelember tuluy ngagadileukeun sihung. Kusabab panaraja ngahak ka tempat nu kosong, ana saperut teh bagong buleuyeung tuluy narajang ka para santri. Sesegrok bari nemongkeun sihung nu kasinaran obor. Atuh sawareh santri buriak lalumpatan late poho ti kobong nu maksudna rek mecak jajaten. Nyoba wewesen yang hareupan lawan bangsa siluman. Satu tasna diwartosan ku geureuhanna ajengan. Jen yen ajengan Bukhari angkat ka jero lembur bari pupuli, wirasat sawatara peuting kalarung bari sinabukti. Tapi teu kabeh santri lalumpatan rea nu gede wewesen. Rea keneh nu gede wewesena barang bagong geus datang gancang meretakeun jurus silat ajaran jen ajengan. Meni bukbak neungeulkeun gagaman kana awak bagong buleuyeung. Bagong teh guguikan kadenge kawas diceritan menta tulung. Kadenge ku bagong bodas anak Jo Malik disabrut narajang bari anger ngabar sihungna. Disampakeun bubekna panenggeu, teu mangga pulia bagong bodas akibatna teu bina tilu bureuyeun. Kalah tuluy guguikan bari samar pola, peleunyeung ka ditu deregdeg ka dieu, tapi haban dituturkeun ku murubutna panenggeul para santri. Sedengkeun teunggeulan-teunggeulan para santri teh para mitra, sanes teunggeulan samanehna atuh. Warahan ajengan Bukhari lain atah-atah. Estuning para santri anu geus kasipuh ku pangaweru. Barang katangan ku bagong hideung anu geus rek narajang ajengan tuluy ngaranag deui, heug mundur rada ngaanggangan. Cenang tung tangah kajumantara anu poek peteng. Anak koceak sora bagong hideung kawas kokoceakan lir upama keur sasamak nganduka teuing nyamat-nyamat kasaha. Sakedapan taya kajadian naon-naon teh pukur sakedapan kusabab satuluyna tibeh kaler kidul wetan jeung kulon juljol welasan bagong ting salegrok sihung urang ngeteng teh ting gurilap kasorot ku sinar obor. Waktosna kabujeng seep di para mitra.